Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Fawailul lilladzina yaktubunal kitaba biaydihim thumma yaquluna hadza min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Insyaallah kajian di subuh ayeuna lebet kana ayat ke-78-78. Saupami di emutan ieu ngabahas tentang firqah Yahudi, kelompok Yahudi. Sanes nu dimaksud firqah nama-nama Yahudi di waktu Madinah sanes ya. Tapi dunia maksud firqah itu dalam keadaan mereka. Soalnya ayat kata wa minhum, dan di antara mereka. Hum teh kan ka Bani Israil. Ya. Maka ke orang jelaskan. Ayeuna orang paratoskeun awasan sareng tarjamahna heula. Tafadhol. Sa ayat teh lain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Dan di antara mereka ada yang buta huruf, tidak memahami kitab Taurat kecuali hanya berangan-angan, dan mereka hanya menduga-duga. Nah, ini firqah berikutnya. Firqah berikutnya. Jadi firqah teh keadaan orang Yahudi. Aya ummi kan ya. Nah, sakedik ummi dijelaskan ke ku Al-Imam Ibnu Katsir makna ummi. Ayat salajengna, ya firqah salajengna. Fawailul lilladzina yaktubuna al-kitaba biaydihim thumma yaquluna hadza min 'indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Maka celakalah orang-orang yang menulis kitab dengan tangan mereka sendiri, kemudian berkata ini dari Allah dengan maksud untuk menjualnya dengan harga murah. Maka celakalah mereka karena tulisan tangan mereka, dan celakalah mereka karena apa yang mereka perbuat. Kelompok firqah berikutnya bermula orang-orang Yahudi itu kan lolondokan. Maksud lolondokan teh berpura-pura. Mereka berpura-pura seolah-olah menjadi orang yang beriman di Madinah. Dedengkotna teh saha? Abdullah bin Ubay bin Salul. Berarti ia kelompok Yahudi, di mana kelompok ieu mah masuk karena kelompok munafik. Di firqahna gitu nya. Aya anu memang lolondokan, ya kelompok munafik.
firqah Yahudi teh gitu. Jadi mereka itu seolah-olah menjadi orang beriman. Itu terus dibahas. Wa idza nu kamarnya wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Wa idza khala ba'dhum ayat sata'acana wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahziun. Tah, kelompok nu kieu teh nyata kelompok munafik. Munafik itu bagian dari kafir. Innal munafikina humul kafirun. Jalma-jalma munafik teh itu orang-orang kafir. Bahkan ke di akhiratna oge leuwih parahnya munafik mah. Innal munafikina fid darkil asfali minan nar. Nauzubillah. Itu kelompok nu lolondokan. Paham lolondokannya? Jadi bermuka dua. Ari di hareupeun orang-orang mukmin asapang imana, hari asup ka kelompokna oge inna ma'akum innama nahnu mustahziun aheureuy weh ceuk maranehna ka gengna ka kelompokna. Ini firqah munafik ya. Nu kahiji tos dibahas ya mah. Tah ini tinggal di dia. Firqah nu enggal deui ya mah. Jalma Yahudi Bani Israil nu wa minhum ummiyun. Tah berarti firqah nu kadua. Firqah nu kadua nu ieu nya. Sebab strategi Yahudi di Madinah, karena Al-Baqarah itu turun Madaniyah ya. Strategi Yahudi itu banyak strateginya. Lamun keadaan Islam jaya, lolondokan Yahudi Madinah lolondokan siga munafik ieu keur jaya-jayana keur hebat Islam. Tapi lamun Islam keur terpuruk, dah langsung muncul sifat di mana mereka itu ingin mengalahkan mukminin. Dan memang gitunya. Upami di keadaan orang ya, kelompok muslimnya kokoh, kuat dari segala aspeknya, tah bakal lolondokan gitu. Jeung asa pang solehna. Tak berat menghadapi orang munafik. Tak fidarkil asfal. Panghandapna ka di akhirat teh. Abotna Nabi kan teu siga mayunan jalma kafir bolongkotan, jalma kafir Quraisy misalnya anu langsung nyerang Nabi. Nabi mah langsung di payunan perang teh. Tapi menghadapi sosok misal Abdullah bin Ubay bin Salul itu tidak mudah. Tidak mudah. Rek dibunuh para sahabat engke bakal disebatkeun tuh tingali bakal aya berita hoax Muhammad membunuh sahabatnya sendiri. Matak berat menghadapi nu kitu. Bukan dengan silah teh pedang. Nu kitu mah, tapi hadapi dengan lisan. Jadi berjuangnya bukan dengan silah, tong jeung pedang menghadapi orang-orang munafik. Kenapa? Karena mereka qalu amanna. Mereka mengatakan iman. Ieu nu abotna. Paling abot. Tapi Nabi berhasil ya. Nabi berhasil menghadapi orang kafir Quraisy waktu harita. Nabi berhasil menghadapi orang-orang munafik. Engke Nabi berhasil menghadapi orang-orang kafir Yahudi Madinah nalika mereka berani untuk membunuh Nabi. Sebab upami ninggal di kisah sirah nabawiyah mah Yahudi Madinah kan tidak lepas dari 3 bangsa Yahudi yang masyhur. Kahiji Bani Quraidah, kedua Bani Qainuqa, katilu Bani An-Nadir. Tilu ieu tah. Tangke aya koalisinya. Koalisi antara mereka dengan orang kafir Quraisy di Mekah datang merembuk, maka itulah yang dimaksud dengan Ahzab. Perang Ahzab. Perang Ahzab lebet karena Ghazwah atau Sariyah. Ghazwah mah Nabi jadi pemimpin perang, Sariyah mah Nabi marentahkeun tidak ikut perang. Dinu Ahzab, Ghazwah Sariyah. Maka disebut Ghazwah Al-Ahzab. Koalisi itu teh. Oh, karumpul ya orang Makkah, orang Yahudi. Ngan ke
khusus tentang orang-orang Yahudi itu kan perang Khaybar, kocar-kacir, perang di mana mereka diusir dan ghanimah itu luar biasa. Eta mah ke dina ieu nya. Nah, kembali ke sini, jadi firqah kedua setelah munafik yang sudah kita bahas, firqah nu kadua ya wa minhum ummiyun. Berarti ini adalah kelompok ummi. Kelompok ummi dan mereka adalah awam. Jadi kita Yahudi itu tingkatan-tingkatan. Aya nu memang dai mah engke ayat salajengnya. Aya nu memang dai, aya nu memang awam, aya nu memang tadi lolondokan. Sing emotnya munafik teh kitu. Bani Israel teh kitu. Tidak semuanya Bani Israel sapertos dijelaskan eta henteu. Berdasarkan ayat nu ieu dina 2 surah nu ieu, dina 2 ayat nu ieu itu 2 firqah. Yang sebelumnya tambah 1 yaitu firqah munafik. Bahkan disebutkan deui seolah-olah memerangi orang munafik, seolah-olah yujadilunal munafikin alladzina yujadilunal munafikin, seolah-olah ya teh membantah orang-orang munafik padahal hakikatnya pro ka manehanana dipayeuneun kaum mukminin ya siga diurang lah gitu nya, siga anu mencerca mencaci maki ka ditu padahal eta mah strategi manehanana supaya diakui oleh umat Islam. Terus biasanya dan sekali deui urang berat menghadapi model-model nu kitu. Munafik mah berat. Model nu kieu mah tinggal ummiyun teh tinggal dijelaskeun tah ayat ieu keneh la ya'lamunal kitab tah eta ummiyun, tidak mengetahui Alkitab. Alkitab itu berarti kitab naon? Taurat. Jadi di antara Bani Israel aya nu ummi la ya'lamunal kitaba, tidak mengenal Taurat, illa amaniyah, kecuali umniyah. Amaniyah teh hanya angan-angan. Sebab teu boga ilmu tah nu kieu teh disebut ammah, orang-orang awam taklid. Jadi mereka itu taklid, ummiyun taklid. Nah, sakedik dia jelaskan di dia kayak di handapnya apa itu ummi, apa itu ummi. Dan ingat minhum di sini adalah ahli kitab ya. Ahli kitab. Wa inhum illa yadhunnun. Jadi 2 kali. La ya'lamunal kitaba illa amaniyah hiji. Nu kadua wa inhum illa yadhunnun, hanya menduga-duga saja, teu yakin. Jadi ahli kitab nu ummi mah 1, mereka tidak tahu tentang Taurat. Nu kadua, mereka hanya menduga-duga saja nanaon teh. Umat Islam aya nu model kieu. Pak, Bu. Aya nu model kieu, umat Islam teh mereka teu apal Quran, tidak mengenal Quran, datara maca. Ya. Ketika dalam kehidupannya diduga-duga we kumanehanana. Aya teu? Itulah yang dimaksud dengan cara bentadaburi Quran, ya entong nunjuk ka ditu wae gitu. Ikan tentang sahaya Bani Israel, ahli kitab kan ka ditu urang mah nunjuknya. Padahal nunjuk mah hiji. Ai sasana ya ka mana? Ka dieu pan ka handap ka urang. Kan dia nyumput teu apal gitu. Nunjuk we ka ditu tuh itu Bani Israel itu ahli kitab, padahal malik ka urang. Tah supaya orang pas maca nu kieu teh bisi urang gitu. Ummi teh la ya'lamunal kitab illa amaniyah, angan-angan we gitu. Bahkan lamun orang-orang kafir mah Al-Qur'an ini adalah asatirul awalin, dongeng-dongeng cerita-cerita terdahulu kan gitu. Aya nu nyebatkeun itu jeung ieu we eta orang-orang kafirnya. Terus in illa yadhunnun, dan tidaklah mereka kecuali hanya praduga, prasangka saja. Ieu ngagunakeun nafinya la sareng in. Di kadituna aya illa istisna, berarti itu hasar. Jadi meringkas sareng membatas. Nu kieu teh
mun aya la titik-titik illa atau in titik-titik illa atau ma titik-titik illa atau hal titik-titik illa, itu teh hasr, ingin meringkas dan ingin menegaskan gitu. Mun aya model kieu pami dibandingkan dengan sareng kelompok firqah nu ayat salajengna tuh 2 kali fawailul ieu mah nya nu tadi mah in itu mah nu kana mah fawailul lahum mimma katabat aidihim hiji, nu kadua wawailul lahum mimma yaksibun 2 kali. Tah ieu janten ibroh deui kangge urang. Kelompok nu itu mah kitu dina mengenal tentang Alkitab teh. Jadi hanya tidak tahu dinu apalna oge hanya menduga-duga. Jadi teu bener, teu boga ilmu, nu kieu teu boga ilmu. Ya, kelompok nu ieu mah ummi itu mereka taklid teu boga ilmu. Mun kelompok 2 sok tinggal. Kelompok firqah Yahudi nu kadua dina ayat ieu, oh boga ilmu. Nepikeun ka engke wani naon? Menulis kitab dengan tangan-tangan mereka dan mereka mengatakan hadza min indillah. Engke bakal aya di tubuh umat Islam. Ieu teh cerdas. Luar biasa, Quran hafal, hadis hafal, tapi tujuannya teh hanya ingin menjual diri saja dengan mengotak-ngatik Al-Qur'an. Kita bakal aya dan banyak nu model kieu. Makanya jadi pelajaran firqah Yahudi teh nu tadi orang-orang munafik, umat Islam bakal aya nu lolondokan siga pangsolehna. Atau nu model ieu bodoh teu apalna naon. Atau nu katiluna mereka itu dai kayak disebutkan ku Imam Ibnu Katsir mah mereka itu sinfun akhar minal Yahudi. Bagian yang akhir ini adalah yang Yahudi. Siapakah mereka? Wahum ad-du'atu, du'at teh naon? Para dai, para penyeru, ulamana gitu. Nu nomor berikutna mah ulamana ajenganna lah. Tapi du'at ke mana? Ilad dolal bizur wal kadzib 'ala Allah wa akilu amwalin nas bil batil. Tah nu kieu mah mereka ulama-ulama Yahudi tapi mengajaknya kepada dolalah dengan cara berkata dusta, dengan ini dan itu semua, dan mereka memakan harta dengan cara batil. Nah, ya kan? Bahaya ke umat Islam yang model kieu. Di antaranya orang-orang orientalis, hakikatnya orang kafir, ngan lolondokan, menggali, mengkaji, tapi ingin menyesatkan umat kena teh. Kayak bakal aya nu nyeleneh-nyeleneh kan aya di TV-nya. Pake nu kieu, pake naon? Peci bahkan sorban. Ngobrol ternyata ieu mah nyeleneh gitu. Tah eta teh nu kararieu. Nu kararieu. Mata firqah teh memahami firqah nu kieu pentingnya. Bahkan pami dina tafsir Ar-Razi mah dijelaskeun ieu teh. Tafsir Ar-Razi hiji-hiji dijelaskeun. Memang rinci eta mah tafsir Ar-Razi Mafatihul Ghaib. Ayeuna urang cek apakah itu ummi ya? Ummi. Mangga. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala yaqulu ta'ala wa minhum ummiyun ay wa min ahlil kitab. Minhum hum di dieu teh ahlil kitab. Wa minhum wa min ahlil kitab, dan di antara ahli kitab. Ahli kitab kan ngan dua. Kahiji Yahudi, kedua Nasrani, ahli kitab. Tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain karena orang kafir itu dibagi dua. Kahiji ahli kitab, kedua musyrikin. Kahiji ahli kitab, kedua musyrikin. Yahudi, Nasrani, Kristen, kelompok ahli kitab. Sesana kadieukeun. Maka kayak dirinci ku Imam Ibnu Qayyim jadi 5 firqah. Ya, 5 firqah. Tapi intina mah ngan 2, jalma kafir mah kahiji ahli kitab, kedua musyrikin. Dalilna mah dina surah Al-Bayyinah nya.
lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Orang-orang kafir ada yang ahli kitab, ada yang musyrik. Bentena ari ahli kitab mah mereka punya kitab suci yang pernah dibawa oleh para nabi. Yahudi disebut ahli kitab, punya kitab karena mereka punya kitab Taurat. Kitab Taurat. Kadia kana kitab Zabur. Sedangkan Nasrani disebut ahli kitab sebab Nasrani bawa kitab namina Injil. Taurat, Zabur, Injil itu kan kitab suci para nabi awalnya. Maka mereka disebut ahli kitab. Sedangkan orang yang kedua, kelompok kedua adalah musyrik. Ari musyrik mah mereka tidak punya kitab yang dibawa oleh para nabi. Contoh Hindu, Buddha, kan ini Konghucu, dan mereka bukan para nabi. Caha nu dianggap mereka itu Hindu, Buddha, Konghucu teh. Pelajaran eta kapungkur. Nah eta hilap deui abdi. Siddhartha Gautama, terus kitab naon deui Darmo Gandul, Gatoloco, naon deui Tripitaka, Weda, anu kara itu. Abdi can kantos ninggal, jeung naon? Mending kene ninggal Quran. Yang naon gitu nya. Tapi intinya itu kelompok orang-orang musyrik. Pokoknya selain nu tadinya, selain Yahudi Nasrani gejlikeun ka dia. Gejlikeun ka dia. Jalma-jalma Jepang nyembah panon poe kadiekeun. Sobi'i jalma-jalma menyembah bintang-bintang kadiekeun. Jadi kelompoknya gitu. Jadi diringkes malah gitu. Dan mereka semua kafir. Lam yakunil ladzina kafaru kafir. Kada orang kada ajeg dina bab nu kieu mah entong disebut non muslim, non Islam gitu. Nah, itu non Islam atau kedah. Kayak surat Al-Kafirun dibaca dari surah non muslim. Mangga buka surah non muslim, itu benar eta mah. Hati-hati bahasa itunya. Bahasa itu bisa merubah. Simkuring nuju sakola ada istilah semantik. Dari bahasa itu bisa membuat seseorang merubah pola pikir, merubah pola tindakna. Bahasa itu gitu. Yang dianggap sepele gitu, bahasa itu. Dan bahasa itu kayak masyarakat yang membuat bahasa. Matak mun masyarakatnya tidak baik, itu bahasa menjadi tidak baik. Real nu gampang nama kecap anjing. Ai kapungkur makan anjing teh nisbahna ka anjing. Sorana teh gogog gitu ya. Ka anjing. Ayeuna mah tos berubahnya. Lamun anjing teh disebut ya ka jalma jeung teu dosa apa? Jeung anjing. Gitu. Itu kan sudah berubahnya. Tah nu kieu matak mun masyarakatna tidak baik, tak akan merubah bahasa angkena teh. Rubah bahasana. Hati-hati bahasa itu. Perdebatan bahasa itu, pergolakan bahasa, hati-hati. Tak kurang kadang ngemas bahasa-bahasa teh. Mun tiasa nu baik-baik muncul ke. Tekan Nabi Adam terjerumus kan dirubah bahasa anu awalna hadhihi syajarah berubah jadi syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Jadi pohon huldi. Maka pergulatan kolbu Nabi Adam teh ieu ngaranna pohon khuldi. Kabayang khuldi teh kan kekal abadi. Maka bahasa tong dianggap sepele ya, bahasa teh termasuk nu kararia. Tadi naon ahli kitabnya? Ahli kitab orang kafir. Terus saya sebatkeun kafir. Disebut kafir karena menolak. Kenapa mereka dan menolak siapa? Menolak Muhammad sebagai nabi akhir zaman. Eta hungkul masalah. Lamun pasrah menerima namina muslim. Kan tos pas bahasa teh. Muslim teh tina aslama memasrahkan diri, menyerahkan diri, jalmana muslim. Menolak kafaro, jalmana disebut kafir. Tos pas ieu bahasa teh. Tapi aya jalma-jalma nu merasa cerdas,
mengatakan teu sopan nyebut kafir ka non muslim. Nah, geus teu bener ya. Dunia teh, tapi tetap bahasa kade ya. Bahasa. Mun ieu aya bahasa anu kirang merna, sok beresan. Mun aya bahasa anu teu pas sok lereskeun ku urang. Memeres anu paburaset ngalalempeng anu bingkeng. Nu bingkeng teh lempeng ke, nu paburaset beresan. Bahasa itu hati-hati. Aya bahasa-bahasa nu agama oge kadang-kadang lepat. Contohna salat dirubah ku orang urang bangsa Indonesia jadi sembahyang. Sembahyang sembah ke Hyang Widi. Hyang di dinya mah ada dewa. Sembahyang dulu nah ini dia. Aduh, sembahyang geus langsung tegaskeun salat. Puasa sami. Puasa sami numutkeun sim kuring. Puasa berasal dari kata upuasa. Upuasa itu menahan lapar tapi menyiksa diri. Ya, menyiksa diri. Tapi kan seueur ulama-ulama, ustad-ustad masih nyebutkan puasa. Memang maksudna mah ka urang saum. Siam maksudna mah, tapi dak sedi kebahasan itu jauh beda. Ai siam atau saum al-imsak menahan diri dari makan minum karena Allah. No ieu mah menahan diri hanya menyiksa diri, matak tebi. Puasa Senin Kamis meningkeun eta teh saum atau siam. Itu ya saya. Kenapa? Bahasa itu kade. Bahasa itu. Mentak tong aneh, nah ieu jalma mabok jeung mabok wae karena memaknai bahasa mabok, bahasa minuman yang memabukkan itu seperti bahasanya orang jahiliyah. Sedangkan Nabi tidak. Memahami itu bukan seperti orang jahiliyah. Ada orang jahiliyah, Homer disebut naon, Bu? Induknya kebahagiaan. Ummul Farah. Induknya kebahagiaan. Jadi lamun bapak hayang bagja mabok gitu. Sebab ia Ummul Farah. Sedangkan Nabi langsung merubah, bukan Ummul Farah tapi Ummul Khaba'is. Induknya segala kejahatan. Oh, berarti kabayang ke orang. Mun ia menamakan induknya kebahagiaan, ini induknya kejahatan, bakal kabayang jalma mun mikirna ieu bakal dileguk nu kitu. Tapi lamun ka dieu bakal ditebihan. Itulah bahasa. Kade nya merubah bahasa teh, merubah fikrah, merubah tindakan urang. Keun eta mah bahasa ieu, bahasan khususnya bahasa. Sok teraskeun ayeuna ummi numutkeun ulama. Mujahid. Qalu mujahidun wal ummiyuna jam'u ummiyin diidofahkeun. Mun aya modal kitu nya ummiyun jam'u ummiyin. Jadi ummiyun itu jamak dari ummi. Apa itu ummi? Istamir. wa huwa ar-rajulu alladhi la yuhsinu kitabata. Nah, cirian dina tafsir ya tas mulai ada kata ummi tak ku Imam Ibnu Katsir di peseknya. Nu dimaksud ummi itu ar-rajulul ladzi la yuhsinul kitabata. Cirian sabiloan disebut ummi. Numutkeun mujahidnya, mujahid teh ulama tabi'in. Murid kebanggaan Imam sahabat Ibnu Abbas. Itu Mujahid bin Jabr. Imam Mujahid gaduh tafsir, namanya tafsir Mujahid ngan teu dugi ka urang. Batagi disebutkan qala Mujahid teh berarti aya tafsirna ngan teu dugi ka urang. Memang aya karya-karya tabi'in, orang-orang ulama terdahulu itu aya nu teu dugi ka urang nya. Ieu teh hasil seratan para ulama tentang tafsir. Tapi di dia orang kapendakna dina Ibnu Katsir akhirna nya. Jadi saur Mujahid ummiyun itu jamak tina ummiyun. Naon eta teh ar-rajulul ladzi la yuhsinul kitabata. Orang sebatkeunna orang, tong seorang laki-laki nya. Lamun seorang perempuan kumaha entong? Rajul dia mah seseorang.
Seseorang alladzi yang la yuhsinul kitabah, tidak bisa menulis, ummi. Orang yang tidak bisa menulis namanya ummi. Otomatis menulis dan membaca. Karena seseorang bisa menulis karena hasil dari bacaan. Seseorang tidak bisa menulis karena tara maca. Menurut yang tara nulis berarti tara maca. Da bermula dina iqra. Iqra-nya kadituna allamal bil qalam. Iqra lah kadituna allama bil qalam. Dan yang mengajarkan allama itu adalah Ar-Rahman. Ngajarkeun naon? Al-Qur'an. Ar-Rahman allamal Qur'an. Berarti diajarkan Quran berarti awalnya ummi. Makanya kayak dihandap Nabi menjelaskan bahwa kami itu adalah ummi. Nah, ummi itu ar-rajul ladzi la yuhsinul kitabah, seseorang yang tidak bisa menulis dan membaca. Ummi. Kayak uniknya nanti dicanak dina kitab ya Ar-Raghib aya kata teh ibu, nahaka ummi gitu banyak. Nah, kayak aya telaahan. Kayak karena pusatna kota Ummul Qura. Kenapa Makkah disebut Ummul Qura? Pusatnya kampung, kota, lembur, negara bahkan kadinya disebut. Mun di urang Jakarta disebut bapak, ibu kota. Sugan bapak kota henteu kan nya ibu kota. Disebut ibu teh terus memangnya dalam bahasa Arab, dinu bahasa Sunda, bahasa Indonesia terus jadi kadinya nya. Jadi nisbah ka ibu nya. Jeung lamun ieu budak teu bisa maca, teu bisa nulis, nisbahkeunna ka saha? Ka saha moh? Budak urang, murangkali urang teu bisa maca, teu bisa nulis, nisbahkeun ka saha? Ummi na. Ka ummi na. Apan ummi? Henteu abi kan? Nya. Jadi lamun budak bodoh eta teh ka saha? Ka ibunya. Tapi lamun budak soleh ka bapana. Degreg cenah bapana. Balikeun ayeuna Bu. Ai budak pinter ka saha? Ka ibuna. Ai budak baong? Doh kan balikeun we kitu. Kudu pinter Bu aya namanya. Tadi teh bahasa nu tadi tapi tetap duanana berperan. Duanana berperan dan tidak menjadikan bapana baong henteu kade. Henteu. Tinggal we. Kanan bapana badagong teu. Nauzubillah, Nabi Nuh bapana. Nabi Nuh, henteu Nabi Nuh. Hambat ya Kanan. Sebab Kanan itu ternyata sebelumnya dia sudah menolak. Wallahu alam di mana asal muasalna hanya ku Allah si sosok Kanan putra salah sawis putra Nabi Nuh ya model gitu. Makanya di bab nu kieu memang teu tiasa sapertos tadinya. Kecerdasan kebodohan ibu, kesolihan atau tidak soleh bapak teu tiasa kitu. Intina mah tetep we ada peranan dua, fa abawahu, maka dua orang tuanya, maka lingkungannya, maka teman gaulnya yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, tergantung orang tua. Tapi tetap Allah akan ujikan. Siga Nabi Nuh bukan tidak bisa. Siga Nabi Ibrahim menghadapi bapaknya kan. Siga nabi-nabi yang lain ketika mereka diuji. Sanes karena etana mungkin Allah nujunya nguji ya dina hartana lolos, rajin, zakat, infak, sedekah. Dina hubungan dengan masyarakatna lolos, supel dan dia berehan dan sebagainya. Tapi engke diuji tinggalin anakna. Kan masing-masing diuji. Aya anakna saroleh, tapi misal ibuna, bapakna, kumaha eta mah pokona mah akan ada ujian. Dan ujian itu ya memang ngahajanya diuji. Urang teh diuji. Sareng putra-putra teh nya teu sadayana lempeng. Mun gambaran gampang mah Pak Bu lir ibarat dapuran awi. Lamun ninggal tangkal awi nya naon?
awi bambu. Pohon bambu di yeuna di kebonna kan teu sadayana lempengnya. Aya we nu bengkok tadi keluar kita aya wae. Nya air ideal mah hoyong sadayana sarole ideal mah. Tapi harapan besar itu lumayan beratnya. Nah, minimal ada yang hiji muncul. Itulah yang akan menjadi kebanggaan, kebahagiaan orang tua ketika meninggal. Pas ngantun kete kan ngocor we teras ngadoa Rabbik firli wa wasi' mad kholahu. Jadi luas alam kuburna teh. Subhanallahnya. Dan itu ujian. Itu ummi. Jadi sakali deui tadi mah sim kuring ngan saukur nyebatkeun lamun ieu budak bodoh pinter ka ibuna teu siga kitu, tetap perannya itu tetap berdua. Ya. Perannya berdua. Mana deui qala huwa abul alih rabbi wa ta'ala ibrahim wa zahiru fi qawlihi la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya ai la yadurruna ma fihi, mereka tidak tahu apa yang ada di dalam Taurat. Walihada fi sifatin, nah tinggal ini walihada awas walihada fi sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ummiyun. Nah, beliau itu ummi, sifat nabi itu ummi. Apakah ummi ini menjadi celak untuk dijadikan kekurangannya nabi kita? Nabi Muhammad teh ummi. Bodoh tanda petik. Bodoh tanda petiknya. Dalam artian dia tidak bisa membaca dan menulis. Justru karena tidak bisa membaca, tidak bisa menulis, inilah kecerdasan Nabi. Engke bakal kapenak lamunnya Nabi bisa membaca sigana ari Quran teh meunang maca manehanana. Kitu nya. Atau dia bisa menulis, ieu mah kecerdasan manehana. Maka Nabi itu tidak pernah belajar membaca dan menulis kepada seorang pun di saat itu. Tapi Nabi langsung dibimbing oleh Allah, langsung belajar ke Jibril. Jadi di usia awal sampai usia menikah 25, sampai usia diangkat Nabi 40 tahun, ti 0 sampai 40 tahun teh teu diajar. Mun urang mah teu sakola. Jadi lamun teu sakola sunah meureunnya. Teu sakola kan teu sakola SD, SMP, SMA, MI, MTS, MA kan henteu Nabi mah. Andaikan belajar dulu dari sejak kecil, maka orang-orang Arab bakal berpikir nya da diajar kasih anu. Inilah hikmahnya Nabi ummi. Maka ararane kan ini sosok Nabi seperti itu. Tapi sing emot kaum bangsa Arab waktu harita oke mereka itu ummi. Walladzi ba'atsa fil ummiyin rasulan, kan jelas. Allah yang mengutus kepada bangsa ummi seorang rasul yang ummi, tidak bisa baca dan menulis. Tapi di sini justru ya hikmahnya justru akan menjadikan bahwa sosok Muhammad ketika jadi nabi menyampaikan wahyu inilah mereka yakini dari Allah. Dacan pernah ningali Muhammad diajar pan gitu. Makanya ini menjadikan kelebihan mungkin. Teras. Tos namanya. Oleh sebab itu beliau tidak bisa menulis dan membaca. Terus. Kama qala ta'ala wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminik idzan lartabal mubtilun. Terus, salam kabut. Wa qala alaihi salatu wassalam inna kami ummiyatun la naktubu wa la nahsibu asyahu hakadha wa hakadha wa hakadha al-haditha. Tuh, al-haditha. Mun aya potongan al-haditha, al-ayata gitu nya dimansubkeun maf'ul bih. Tah tinggal ongko umminya sa rasul kan. Inna ummatun ummiyah.
kami itu umat yang ummi, la naktubu wa la nahsibu, teu bisa nulis, teu bisa ngetang, ngitung. Tapi saur Nabi, asyahru hakadza hakadza hakadza. Gitu. Asyahru sebulan itu sebegini, sebegini, sebegini. Ya hijina ditilap. Atau sebegini, sebegini, sebegini. Ongkoh ummi, tapi bisa menghitung. Engke dina bab faraid Nabi langsung menjelaskan. Ngitung, urang mah sok ngitung per-peran, kan kudu dihitung lah. Kamu jamaahna kudu pakai kalkulator. Nabi mah langsung ketika ada kasus ini langsung kudu Nabi sebutkan. Berarti ummi tapi justru cerdas. Artinya orang yang ummi tidak bisa membaca, tidak bisa menulis bukan disebutkan bodoh, tapi apa yang mereka lihat itu langsung terekam, langsung kieu tah. Itu disebut ummi. Ibu we kapungkur Bu mun diajarkan teu ngangebor nu ageng gitu. Ngangge naon namina teh Bu? Sabak. Ngangge sabak, sabak teh da teu ka umurannya. Sabak teh cenah gitu. Nu alit lamun guru nerangkeun kudu diapalkeun nu harita keneh langsung dihapus. Dan kecerdasan mah tak tong aneh sepuh-sepuh kapungkur mah hafalna di dieu. Ada urang masih kena di lembaran siga sim kuring. Teu tiasa can tiasa ngalebeutin ka dieu kudu maca we. Kudu maca biasa disampaikan teu aya kitabna teu tiasa nyampaikeun. Atau ayeuna teknologi canggih laptop segala ilmu aya bisa nyampaikeun. Jadi nyampaikeun naon hadis tafsir dan sebagainya. Teu aya laptop we ngaheng laptopna. Nyampaikeunna hese. Da urang mah lain ahli hadis, ahli hardis. Sanes muhaddis, muhardis. Muhardis, sanes hadis, hardis. Dan itu membantu ya, membantu. Mata sok emutan ya. Imam Ibnu Katsir model kieu di zamannya ya. Can aya komputer, komo laptop, tapi nah habat bisa membuat tafsir. Pulpen saayana. Pulpen saayana teh siga teknologi canggih kan. Kayak pulpen merek nu kieu kan. Pulpen ieu tiasa nulis. Terus aya panghapusna dihapus. Kan gitu stabiloan atau kumaha zaman hari mah teu aya. Mereka betul-betul menghabiskan waktu untuk menulis nu kieu. Sim kuring mah yakin nu kieu teh teu moal tamat sabulan 2 bulan, satahun 2 tahun menulis nu kieu teh. Tahunan, mungkin belasan, mungkin puluhan tahunnya menulis teh. Dan ternyata mereka bukan hanya membuat Ibnu Katsir bukan hanya membuat tafsir Al-Qur'anul Azim, tapi membuat itu tuh kitab naon itu ngejeng sering tentang sejarah dari awal sampai akhir, al-bidayah wan nihayah. Teu acan rijal hadisna, rijal hadis karya Imam Ibnu Katsir. Teu acan karya-karya nu sajena, berarti kan kecerdasan mereka luar biasa. Mun urang ayeuna sok ngadamel buku, ngadamel makalah, mun itu pasti ngetik we nya. Aya dalil-dalil diketik langsung atau di copy paste. Tuh copy paste. Menunjukkan kecerdasan zaman dahulu luar biasa. Dan kita karena nyaman tungtuna teu daek ieu mindahkeun ka dieu teu daek. Ti dieu ka dieu teu daek nah cukup we kieu. Sehingga orang-orang terdahulu luar biasa, termasuk para sahabat. Ngomong ke sahabat Ali ya. Disebut masalah Ali itu tentang ada orang-orang yang bertanya tentang bab faraid warisan. Nuju khutbah, maka disebut masalah mimbariyah. Nah, sahabat Ali nuju di atas mimbar. Aya jalmi nu naros bab faraid. Sim kuring mah teu bisa kitu, kudu ngotret heula gitu. Kayak urang ngotret urang catet heula cing nu mana. Disebatkan ku penanya teh begini, seorang meninggalkan ini bagaimana? Langsung Ali nyebatkan si anu ieu, si anu ieu, si anu ieu. Nah, disebut mimbariyah. Masalah mimbariyah atau masalah haidariyah. Karena gelar Ali itu salah sawisna Haidar. Disebut haidariyah. Disebut dinariyah kubra.
Sebab disebut dinariah kubur teh tiap ahli waris menang sadinar. Misal istrina aya 4, tah saurang teh menang sadinar. Saudara-saudara sekandungnya aya 8, saurangna sadinar. Jadi disebut dinariah sugro. Itu ketika sahabat Ali ditanya di atas mimbar, cerdas seperti itu. Cerdas. Makanya bab nu ummi mah ulah dianggap sepelenya. Kalau kita munculkan ini, maka kita akan takzim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tong deui nyebat bodoh nya, disebut ummi, cerdas. Walaupun tidak bisa membaca, tidak bisa menulis, Nabi sampai menyebutkan sabulan teh sakieu, sakieu, sakieu. Kadang dikieukeun. Berarti sabaraha? Mun dikieukeun 10, 9, jadi sabaraha? 29 hari. Kemudian Nabi menjelaskan sakieu, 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 teu nilep. Berarti sabaraha? Tah nu dimaksud sebulan teh kitu ku Nabi mah. Dan berarti dibuktikan hari ini seluruh bulan Hijriah itu tidak lepas dari 2 angka tadi. 29 atau 30, beda dengan bulan Syamsiah. Aya 30, 3 hiji ayanya. Aya 28 aya. 28 aya teh. Ayanya. Jadi beda jeung nu namanya kieu. Artinya ongkoh tidak bisa menulis, tidak bisa menghitung, tapi buktinya bisa menentukan bulanan teh seperti itu dan bisa menentukan warisan. Warisan teh teu dianggap sepele, hese eta teh. Dina ngitung tinu pecahan sing sok. Setengah tambah sepertilu kan hese eta teh. Mending keneh hiji tambah genep gampang. Setengah tambah sepertilu. Sepertilu tambah 1/6 cing sabaraha. Kayak usah orang-orang ieu urang samakeun lah penyebut apa urang kitu. Sepertilu tambah 1/6 cing sabaraha ieu barudak. Matakan cimkuring nandaskeun man qara'al Qur'an falyata'allamil faraid. Ya. Siapa yang belajar Quran sok diajar faraid. Eta teh kaul Ibnu Mas'ud. Jadi mun urang merasa sedang belajar Quran, wayahna diajar faraid. Nah, faraid itu luar biasanya ditinggal ilmuna dina Quran sadayana. Dan itu adalah awwalu yunza'u min ummati, ilmu yang akan dicabut dari umatku. Ngan anu diajar faraid bakal enggalkeun ku Allah dicabut terusna. Alsan aya kitu mending tong diajar faraid. Karena di istilah itu orang yang sudah tidak lagi peduli ya terhadap itu. Teruskan. Ai kami tidak membutuhkan dalam ibadah kami, waktu-waktu kami dalam hal menulis dan menghitung. Maksudnya langsung gitu, mereka itu dalam kebiasaan keseharian tekada diserat, dengan sendirinya mereka faham. Lamun ninggalina waktu sholatnya, waktu sholat bukan melihat jam, melihat langsung. Lamun sholat ninggalan naonna matahari kayaknya. Tinggal mun terbit begini, mun di luhur kieu, mun asar kieu, mun maghrib kieu, isya kieu, dah langsung mereka mah tidak membutuhkan hitungan. Ninggal kieu langsung. Termasuk ketika menentukan bulan. Tadi kan sholat menentukan bulan. Apakah besok masuk bulan baru atau masih ya ditinggal di sebelah barat namina naon? Hilal tiap akhir bulan. Itu setiap waktu. Para sahabat menentukannya gitu. Jadi tidak membutuhkan menulis, tidak membutuhkan hitungan maksudnya ditulis gitu, henteu, tapi langsung melihat alam. Sehingga alam itu memang banyak bersahabat karena mereka itu langsung menentukan, oh ieu mah kieu, oh ieu mah kieu. Da urang mah ayeuna bodoh. Bodoh teh apalah ieu soalnya teu tiasana naon da urang mengandalkan almanak, mengandalkan hitungan terus jelas ada hilang ilmu yang lain. Contoh real, lamun dina kesehatan, dokter-dokter ayeuna bodoh. Kada diteruskeun nya, tong dipotong ya.
Dokter-dokter ini bodoh naon? Bodoh diagnosa. Kenapa? Karena mereka hanya mengandalkan darah diambil. Oke, tinggal cek laboratorium atau badan orang dicek di laboratorium di tempat tertentu. Artinya itu apalan naon. Tapi dokter-dokter terdahulu, tinggal Ibnu Sina, tinggal Imam Ar-Razi, hanya melihat seseorang apal. Ya mah geringna teu boga duit ya mah. Itu sampai ke hati juga kena oleh mereka. Kenapa? Karena mereka itu melihat langsung badan seseorang. Subhanallah, sim goreng ngaos al-qanunnya. Dina bentuk nu kieu we tah rambut, kan jenis rambut aya nu jocong. Aya anu bisa diatur, aya anu huras, aya anu galing, aya berwarna kan. Teh oleh ulama-ulama Islam teh beunang eta teh. Lamun ieu kieu, ieu dari ujung rambut sampai ujung kaki. Dari pandangan, dari bola mata, termasuk dari urin. Ayeuna tos masuk ke laboratoriumnya. Da Ibnu Sina model begitu, cerdasnya luar biasa. Hanya melihat alamah, tanda-tanda dalam badan, teu membutuhkan laboratorium. Nah, hari ini mereka bodoh. Naon-naon kudu main cek lab. Da di kapungkur ninggal seseorang. Ieu mah gering hate, ieu mah diputuskan ku awewe, kapenna. Ngan urang jadi bodoh. Nah, tidak menggunakan ilmu itu gitu. Naon lah pokoknya mah. Termasuk orang raraban, hitungan, sim kuring apal hiji kali sampai 10 hafal keneh. Ibu hafal, badak ayeuna cantang tuh. Mar 7 kali 8. Nah ulang tuh nya. Bukti. Ari urang mah Pak Bu, urang mah nuju di SD kan? Teu nuju di SD, lamun teu apa raraban hiji kali hiji, rarab perkalian hiji, moal uih. Nagen we di kelas, asli nagen di kelas. Berarti urang kan maksakeun kudu apal sampai 10 kali 10, ti hiji kali hiji sampai 10 ditalar. Tak lamun bab nu kieu teh da sim kuring da tos apa. Da zaman ayeuna mah ngandalkeun ngandalkeun kieu. Ngandalkeun nu kieu, matak paksakeun nya mun naon teh apalkeun. Nah naon teh? Karena ilmu semakin hari bukan semakin cerdas kade. Sains dan teknologi itu bisa membuat bodoh. Sains dan teknologi bisa membuat bodoh. Satu sisi bisa mencerdaskan, memudahkan, tapi hiji waktu bisa ngabodohkeun. Dinu ngapalkeun Quran tong hayang instan. Hayang 40 hari enggal hafal entong. Tas orang mengikuti terus dah ya mah kurikulum seumur hidup. Rek 2 tahun, 3 tahun, 10 tahun terus we gitu nya. Karena keilmuan seperti itu supaya menghunjamnya di dia tah maksudna ka dia sanes di dia deui tapi ka dia qiraah an dhahril qalbi kan di dia maca mah. Sanes di dia maca. Maka ke bakal dengan tadabbur. Hari ini waktu iman terus panjangnya tuh. Tas heula atuh nya. Ieu ngan sakieu geuning. Oke. Intina mereka ummi lah. Dan mereka tidak tahu tentang Alkitab. Nu kadua hanya angan-angan, tidak tahu tentang Taurat tapi mereka hanya angan-angan saja. Angan-angan dia disebatkeun aya nu nyebatkeun ahadis, cerita-cerita saja. Atau illa amaniya itu illa qaulan yaqulunahu bi afwahihim kadziban. Kecuali mereka itu mengatakan sesuatu dengan mulut mereka tapi dalam kedustaan karena teu boga ilmu. Tidak punya ilmu. Aya oge nu nyebatkeun illa amaniya itu yatamannuna 'ala Allahi ma laisa lahum. Mereka mengangan-angankan sesuatu yang tidak ada, mengangan-angankan terhadap Allah sesuatu yang tidak boleh. Tangke ayat salajengna wa qalu lan tamassanan nar illa ayyamam. Nah itu angan-angan mereka. Kayak orang jelaskan. Kuring mah moal ka sentuh ke neraka paling sesaat, 1 detik, 2 detik. Itu kan amani. Angan-angan mereka. Intina diaoskeun sumbernya di intina dina Ibnu Jarir
Ini yang lebih mendekati kebenaran. Imam Al-Dhahak, Ibnu Abbas, Mujahid, innal ummiyina alladzina wasafahumullahu annahum la yafhamuna minal kitab. Jadi yang benar ummi itu, yang Allah sifati itu, la yafhamunal kitab, la yafqahunal kitab, la yafqahuna minal kitab. Mereka tidak faham tentang agama Alkitab yang Allah turunkan kepada Nabi Musa sedikit pun. Apal Taurat, walakinnahum yatakharrasunal kadhiba wa yatakharrasunal abatila kadhiban wa zuron. Karena mereka tidak tahu Taurat, meni urang tidak tahu Al-Quran, ngomong sakarapna, sakahayangna ngomong teh, karena tidak ada, dan sampai berani untuk berdusta. Sampai mereka berdusta. Wat tamanni fi hadzal mawdhi'i huwa takhalluqul kadzib wa takharrusuh. Jadi mereka disebut dengan angan-angan karena mereka itu punya sifat dusta gitu. Wa minhu al khabaru al marwi. Nah, terusnya terakhir dihandap tinggal wa inhum illa yadhunnun. Dan tidaklah mereka kecuali hanya yazunnun, menyangka, mengkira, praduga saja. Ada dua arti di dia. Saur Mujahid mah yakdzibun, yazunnun, berarti wa inhum illa yakdzibun. Tidaklah mereka lakukan kecuali bohong jeung bohong wae karena tidak punya ilmu terhadap Taurat. Nu kadua yazunnun teh yazunnuna dzununa bi ghairil haqqi. Mereka membuat prasangka-prasangka yang tidak benar. Itulah kelompok yang ini, ya. Kelompok yang ini mereka itu karena tidak punya ilmu, akhirnya berbicara tentang agama sesuai dengan keinginan, sesuai dengan yang dia inginkan. Insyaallah Sabtu payun masih nyambung kana firqah nu salajengna, tah ieu mah jalma-jalma cerdas. Para dai, ya. Fawailul lil ladina yaktubunal kitab insyaallah. Cekap beri ka dieu hadirin ikhwatul iman. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.